Ceuk Allah anu maha gagah Tuhan urang aing rek ngadamel langit gitu. Ceuk Tuhan babaturan Allah aing ilu mantuan eta moal jadi eta دعني يا قلبي ناديك رجع ندمان لك يا رحمن توب عليا ورجعني Bismillahirrahmanirrahim. Sod ngandika ki musannif wa amma burhanu wujubil wahdaniyat lahu ta'ala fali annahu law lam yakun wahidan lazima alla yujada syai'un minal alam lilujumi ajzihi hinaidin lan anapun utawi dalil wajibna sifat wahdaniyat lahu kadue Allah ta'ala maha luhur Allah iku dalil pali anahu maknana maka karena satu hune kalakuan lawalam yakun iku lamun ora ono Allah wahidan iku kang tunggal lajima maka pasti ala yujada apa arep pentah ora den wujudkeun apa syai'un sawiji-wiji minal alam saking alam dasarna liluzumi ajzihi karena netepi apesna Allah hina idin ai hina id lam yakun wahidan. Sin ngandika ki syareh yani ngarepkeun ki musannif annahu ing satuhune kalakuan laukana iku lamun ono iku tetep lahu kadue Allah ta'ala mahalur Allah mumasilun opo kang mapadaan bil uluhiyati ing dalam sifat ketuhanan Allah lajima maka pasti ala yujada syai'un apa arab oranana den wujudkeun syai'un apa sawiji-wiji minal hawadisi saking pirang-pirang kang anyar watali maklumun utawi kang nyanding maklumul butlani iku maklum batale bidurrati kalan darurat iki musannif nyen PR tali ieu ujug-ujug aya tali we jadi ituna kudu aya muqaddim tali natijah anu sok dingaranan muqaddimah kubro sugro natijah nyen PR tita ngotak santri wa bayanu luzumi dalika utawi nganyatakaken pastine ikilah iki la yujadu syai'un minal hawadis annahu iku satune kalakuan qad taqarrara iku teman-teman narima tetepil burhanil qati'i kalawan dalil kang pasti takarrara wujubu umumi kudratihi apa wajib umum ta'aluk sifat kudratna Allah ta'ala wa iradatihi lan umum ta'aluk sifat iradatna Allah li jami'il mumkinati kadue sakabehe pirang-pirang barang kang mungkin palau kana maka lamun tah ono sama iku tetep ing dalam kene panggonan mujidun opo kang ngawujudkeun lahu kadue Allah minal kudrati saking kudrat ala ijadi mumkinin ing atase ngawujudkeun barang mungkin ma endi mungkin misluma ay wadalika misluma iku sampamane barang
limaulana kadue Gusti sun sedaya jalla wa azza lajima maka pasti ing ta'alluqi tainika qudratain ing dalam nalika ta'alluqe iki la iki roro nyatane kudrat roro bi ijadi dalikal mumkini kalawan ngawujudkeun iki leki mungkin ala yujada ma bihima apa arep yen ta ora den wujudkeun ya dalikal mungkin bihima kalawan kudratain ma'an hale bareng dasarna li istihalati asarin wahidin bainal mu'athirain karena mustahil napakan wahidin karena mustahil tapak kang sawiji di antara dua perkara kang napakan. Lima yaljamu karena barang yaljamu wajib barang alaihi ingatasi asarin wahidin min ruju'i asaril wahidi atharain saking ngajabal letapak kang sawiji ing tapak roro wadalika utai keliki ruju iku layu qalu ora den paham ya dalika fa inahu labuda min aji ahadil muhathirain wadalika mustaljimun li ajlin akhir al mumasil lahu utawi keliki painau maka satone kalakoni kora karena ora saking apes salah sawijine wong kang napakan karone wadalika utawi azzun mustaljimun iku kang netepi kadue apes kang woneh kang mapadaan lahu kade Allah fil qudrat ing lam qudrat alal ijadi ngatese ngawujudaken. Wallahu a'lamu bi muradihi bidalik. Sod parantos ngandika ki musonib ngandika wa amma burhanu wujubil wahdaniyati lahu ta'ala ayanunanya punten cenah ajengan naon sih anu ngajadikeun dalil bahwa Allah wajib kasifatan kuwahdaniyat. Allah wajib kasifatan kutunggal. Palianahu nu dimaksud ku dalil hayang dalil nu mana ari kitu dalil hayang nu mana non kabagi sabaraha ta dalil jumlah dalil aya 2 aya dalil izmali aya dalil tafsili mengetahui dalil izmali hukumna fardu ain teu beunang diwakilan ku sasaha setiap urang kudu apal nu kadua aya dalil tafsili dalil tafsili mah fardu kifayah urang teu apal aya anak atau incu apal maka doraka urang ku teu apal gugurlah ku aya na incu atau anak nu apal. Terus jalan dalil aya 2 para sadaya hiji aya jalan dalil melalui nakli kadua aya jalan dalil melalui akli itu jalanna. Lamun dalil wahdaniyah melalui nakli surat Al-Ikhlas Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad bejakeun ku anjeun Muhammad Qul huwa ay al ma'bud bil haq dat anu wajib diibadahan kalon sabenerna Allahu eta Gusti Allah Allahus samad as-samad ari Allah dat anu sok disejak ku sakabeh makhluk ahadun tunggal dina datna tunggal dina sifatna tunggal dina sadaya pada melanana itu dalil naklina. Kumaha dalil aklina tah emang dina umul barohin mah dina kitab Dasuki kebanyakan dalil nu dipasangna dalil akal
Lamun Fathul Majid mah dalil nu dipasang lolobana dalil nakli doang dina kitab Campaka Wiraga dalil anu dipasang lolobana dalil nakli dalil Quran atau hadis para sadaya. Ta ieu mah dalil akli jadi kanyahoanana ku akal yen Allah wajib kasifatan ku sifat wahdaniyah kapanggih ku akal. Kumaha dalil cek akalna? Nah, lamun urang naliti dalil cek akal, ieu lamun ditaliti para saya di ngaranan dalil sapotong ieu. Henteu ngentep seureuh kitu, ngan aya sapotong doang dalilna. Cek santri mah sok di ngaranan kias istisna. Ari kias istisna ngadalilan sifat wahdaniyah jeung nu sejen-sejena mu'alif ki musonif ngeun ngayakeun kubrona muqaddimah kubro sugro jeung natijahna dipiceun. Heuh taliti ku urang ieu sugro ieu kubro pali anahu tah maka sanyana Allah lawalam yakun wahidan eta lamun teu bukti Allah tunggal Allahna henteu tunggal lajima ala yujada syai'un minal alam maka pasti moal aya hiji geh tina alam lamun Allahna henteu tunggal. Naon dasarna lilujumi ajjihi hina idin karena pasti Allahna apes teu bisaeun aita mah Allahna teu tunggal. Ta eta sugro teu aya, natijah oge teu aya. Entep seureukkeun ku urang dalilna. Kubro heula wa taqdiru ayyuqala pali annahu law lam yakun wahidan lajima ala yujada syai'un ala yujada syai'un minal alam eta kubro tah mun ku santri mah sok dingaranan handapna muqaddimah kubro gitu. Terus entepkeun sugrona lakin la yujadu syai'un minal alam batilun ta eta mah kudu nyieun urang nek rajin mah lakin tetapi la yujadu syai'un minal alam ku teu ayana hiji betina alam batal nampangna batal buktina geus aya ieu alam urang teh buktina geus aya urang teh alam contoh nu deukeut be urang buktina urang aya. Nah eta sukro natijahna kesimpulanana kitulah kanallahu wahidan maka yakti bukti Gusti Allah wahidan eta tunggal Allah tunggal dina datna tunggal dina sifatna tunggal dina sakabeh pada melanana tunggal entos tunggal numawi wahdaniyat mah salah satuna sifat nu termasuk sifat salbiyah anu panungtungan dipungsikeun salbu malayaliku bihi pikeun ngeuweuhkeun sesuatu nu teu parigel ayana dina dat Allah. Seperti para sadaya aya 5 kam anu 5 ieu emang ulah aya di Allah teu beunang aya mustahil ayana di Allah dieuweuhkeun ieu ku wahdaniyat 5 kam anu kahiji kam muttasil pidat kam nu kadua kam munfasil pidat kam nu katilu kam muttasil pisifat kam nu kaopat kam munfasil pisifat kam anu kalima kam munfasil pil af'al ieu 5 kam teh teu beunang aya di Allah salbu malayaliku nu 5 eueuh deketan ari harti kam muttasil pidat
Kam itu hitungan, mutasil anu antel pidat dina dat. Artina tunggalna dat Gusti Allah Ta'ala menang mutasil, menang nyusun tina beberapa dat. Susun kudat ieu susun dat ieu susun dat ieu jadilah tunggal gitu. Eta artina kamutasil pidat. Artina berarti tunggal datna Allah menang nyusun tina beberapa dat. Jadilah tunggal. Maka dengan wahdaniyat pidat Allah tunggal dina datna, bahasa nu tadi tunggal dat menang nyusun tina beberapa dat salab dieuweuhkeun ku wahdaniyat pidat, berarti tunggalna datna Gusti Allah Ta'ala lain menang nyusun tina beberapa dat gitu. Gitu. Anu kadua aya kamutasil pidat. Kamutasil pidat eta kam ada beberapa munfasil anu berceceran di luar dina dat. Berarti ada beberapa dat anu nyarupaan kana datna Gusti Allah Ta'ala. Jadi aya sababaraha dat anu nyarupaan kana datna Gusti Allah Ta'ala, eta hartina kamun pasil pidat. Dengan wahdaniyat pidat salab menghilangkan bahasa tadi, dieuweuhkeun eta kata-kata nu teu parigel kitu. Nah, wahdaniyat pidat salab ngahilangkeun kamun pasil pidat, berarti teu aya hiji dat anu nyarupaan kana datna Gusti Allah Ta'ala nu mantak tunggal datna. Nah, dua mun bisa mah supaya kapaham jeung diajarkeun ka anak jeung ka incu gitu. Nu katiluna aya kamutasil bis sifat. Arikam hitungan mutasil bertumpuk-tumpuk bis sifat dina sifat. Artina kamutasil bis sifat, sifat Allah anu 20 eta ganda. Wujudna henteu tunggal 2 3 4 bahkan lebih. Kidamna henteu tunggal pasti 2 3 4 5 atau lebih. Sadayana nu 20 teh ganda eta artina kamutasil bis sifat. Dengan adanya wahdaniyat fi sifat Allah tunggal dina sifatna salab, maka dihilangkanlah bahasa kamutasil fi sifat, artina sifat Allah anu 20 nu wajib aya di Allah eta teh tunggal henteu ganda gitu. Jadi wujudna tunggal, kidam bakona tunggal, sadayana tunggal. Naon aya jalma nu punya tekad yen sifat aya nu ganda aya. Mu'tazilah mah para sadaya, Mu'tazilah mah punya pemahaman bahwa sifat ilmu salah satuna sifat ma'ani nu wajib aya di Allah eta teu tunggal. Itu sabaraha sifat ilmu nu aya di Allah cek Mu'tazilah mah ngukur kana sakabeh anu dikanyahokeun ku Allah. Ieu lamun sajumlahna alam langit jeung eusina, dunya jeung eusina, umpama ieu mah lamun dikalkulasikeun jumlah dihitung aya kana 1 triliun umpama eta maklumatihi ngaranna 1 triliun eta makhluk anu diketahui ke Allah, langit saeusina dunya saeusina upama, maka jumlah sifat ilmuna Allah ngabandingan eta 1 triliun gitu. Itu Mu'tazilah. Ari pemahaman ahli sunnah mah Asy'ari jeung Imam Al-Maturidi, kelompok-kelompok madhab urang tetap sifat anu aya di Allah jumlah 20 termasuk sifat ilmu eta teh tunggal henteu ganda para sadaya. Nah, tilu eta.
Ayeuna nu kaopat aya kamun pasil pis sifat. Kam hitungan mun pasil anu berceceran pis sifat. Artina kamun pasil pis sifat aya sababaraha sifat anu nyarupaan kana sifatna Allah. Aya sifat anu nyarupaan kana sifatna Allah. Seperti cek pemahaman Mu'tazilah. Rada nyeleneh Mu'tazilah mah. Lantaran Mu'tazilah mah aya ngomongkeun kudrat eta aya kudrat tandingan. Kudrat Allah ongko kudratun hadisatun aya kudrat tandingan. Ieu kudrat tandingan ayana di alam. Seperti alam bisa lempang ku kudratna alam, urang teh ya contoh leutikna urang bisa lempang ku kakawasaan urang bisa diuk ku kakawasaan urang bisa dahar ku kakawasaan urang, saucap salampah sapari polah timulai hudang sare ka sare bahkan dina sajarona sare, cek Mu'tazilah mah ieu teh kudrat urang, kakawasan urang. Ari kudrat Allah pre mah. Mu'tazilah tuh. Ku seueur eta aliran lain dina kitab bae ayeuna mah geus mulai nyebar araraya para sadaya. Nu hade. Lamun urang teu daekeun hadir ngaji ka tempat pangaosan di mana bae paur bisa dicomot ku rombongan-rombongan aliran-aliran sesat dan menyesatkan. Di antarana ya Mu'tazilah. Karena Mu'tazilah mah kerjasamana dengan orang-orang Timur Tengah. Loba danana nu digolontorkeun. Loba dana nu digolontorkeun. Di dalamna aya kelompok Syiah jeung sajabi-sajabina danana parantos disiapkeun ku mararanehna. Sedengkeun manusia mah lamun geus loba pamere geus sokna. Gitu. Al-hibah tajurul mahabah. Lamun geus loba pamere doang kebo geus ditendok dibawa ka mamana ge iya bae. Ulah gagabah. Lah cenah ngaji ka dinya mah teu meunang amplop. Nu ngaji di dinya nu diajina Umul Barohin ti janjeng sajabina. Aya ngaji di ditu mah cenah setiap ngaji meunang amplop. Nah nu diajina kitab fotokopian cenah. Make layar TV ngajina ge langsung cenah kitu. Dikonekkeun ka ditu ka Timur Tengah ka India ngajina ge hebat cenah. Wah. Ya eta tetangga kakak dia menes tetangga abah eta. Tetangga abah. Jadi ngajina lewat layar konekna ka India ka ditu. Aya. Aya tetangga abah tadi menes teh. Mau dibejakeun kampungna lantaran loba barayana di dieu. Jadi kayak ngajina lewat layar langsung konek ke India ka ditu. Itu para sadaya dengan adanya wahdaniyat di sifat tunggal Allah dina sifatna salab dieuweukeun ta bahasa ada sifat anu nyarupaan sifat Allah berarti dengan wahdaniyat di sifat teu aya hiji sifat anu nyarupaan kana sifatna Allah nu mantak wahidan tunggal sifatna ge. Tilu kalimat minangkana aya kamun pasil pil af'al. Kam hitungan mun pasil yang berceceran di luar pil af'al dina pagawean. Bahasa kamun pasil pil af'al teh aya beberapa damel anu nyarupaan kana damelna Gusti Allah. Jadi kasebutna musyrik pil af'al. Seperti kelompok orang-orang Tobaiyah, kelompok orang-orang Palasifah, orang filsafat mah punya tekad bahwa alam itu berdiri dengan sendiri dengan alamna. Alam itu berdiri dengan sendiri cek pendapat orang filsafat. Berarti aya hiji damel anu nyarupaan kana damel Allah kasebutna kamun pasil fil af'al. Dengan wahdaniyat fil af'al
Allah tunggal dina sakabeh dadamelanana salab bakal dieuweuhkeun bahasa kamun pasil fil af'al berarti teu aya hiji damel anu nyarupaan kana damelna Gusti. Nah nu mantak Allah tunggal dina datna, Allah tunggal dina sifatna, Allah tunggal dina sakabeh dadamelanana. Sin ngandika kisareh je kisareh yakni ngarepkeun ki musonib nu dikarepkeun ku ki musonib kieu annahu kana sahnyanan kalakuan laokan eta lamun bukti eta tetep lauk ka Allah taala muwasilun naon aya anu nyaruanana bil uluhiyah dina sifat ketuhananana lazima maka pasti ala yujada syai'un minal hawadis mual ayat ayjada mual di ayat hiji perkara dina sakabeh parawan ceking musonib lamun buktina aya anu nyawaan ka Allah tina makhlukna aya nu nyawaan dina katna aya nu nyawaan dina sifatna aya nu nyawaan dina damelna. Nah eta moal aya hiji dina sakabeh makhlukna lamun aya anu nyawaan fil uluhiyah dina sifat ketuhanan Allah maka moal aya hiji dina sakabeh dadamelanana. Jadi ayat Tuhan kuat itu uluhiyah. Lalu ayat Tuhan kuat Allah Allah hiji, nu kadua Allah keneh batu Allah bukan ngarasakan. Allah boga batu. Moal apa Allah Tuhan bukan boga batu. Dengan batu nama mungkin sawakana. Jadi Allah Tuhan bukan. Minta mulai hiji kita memantap saya Muhammad al-Ghazali lao kana Allah usahikan lamun bukti Allah ta'ala boga batu bil uluhiyah dina ketuhanan sawabana Tuhan wahya gitu para sadaya lam yakhluq amrun maka mual sepi bakal timbul permasalahan bakal timbul permasalahan lamun Allah boga batu. Salah satu bakal timbul dua Tuhan hiji Tuhan tawahud kedua Tuhan tamanu bakal timbul dua Tuhan dari hiji Tuhan tawahud kedua Tuhan tamanu ari Tuhan tawahud mah fa'in ta'afo aslinya lamun wakat dua Tuhan hiji Tuhan anu jenengan Allah Tuhan anu kadua bawaturan Allah muwakkah fi ijadi syai'in minal alam rek ngawujudkeun sesuatu tina alam maka dalam yujad syai'un minal alam moal bukti eta alam jeung Allah anu maha gagah Tuhan aing rek ngadamelangi Tuhan babaturan Allah aing ieu mantuan eta moal jadi eta alam langit dan malaya gitu itu para sadaya lamun ayat Tuhan dua mual sepi timbul masalah bakal timbul satu Tuhan kalaku Tuhan kalaku maka dina dilakukan sepakat kecintaan aing rek langit
orang tua siapa kaya ada orang kaya mantap buat tadi ngakung lupa itu adik nyanding deh kali sugro mana kita sugro deh Allah yuja syekun minal hadis semua hari ini kita sakami dalam mana kita maklum Udalina aya urang diciptaan anak etanya jadi kendal karena wahdaniyah Allah tunggal tina datna tunggal tina sifatna tunggal tina kadamelana maka tunggalna Allah hayalah kadamelana itu pasti jadi berarti Allah boga mustahil Allah boga batur dina datna dina sifatna dina kadamelana apakah itu mutasil bidat munfasil bidat mutasil bisifat munfasil bisifat munfasil bil af'al mustahil ayat dari Allah maha tunggal Allah tunggal dina datna tunggal dina sifatna tunggal dina kadamelana di mana-mana maka dalil ayat sakabeh kadamelana dimikir tauhidnya dimikir taruh mikir mikir agak belasan bukan biasa dalam pertuntutan itu nah pertuntutan itu bisa ngapokok wajah apa jadi masih dia jadi banyak cenderung atau karena bibir pakai sorot hasil kemana nah itulah yang kita yang mikir laluan mesti makan jangan wabayanul sumi dalika anna qadaka bil burhanil qati wujubu adami wujubu umumi qudratina wa yadati jamil mungkinati hari penjelasan terjadinya bahasa Allah yujada syekun minal hawadis semua ayatna hiji perkara tina sakabeh barang anyar kadalemana anak ieu cenah eta sadyana kalakuan kota qarrara parang tetep melalui dalil anu pasti bi burhanil qati naon tetep melalui dalil anu pasti umumi kudrati ta'ala wa iradati dijamil mungkinah wajibna sifat kudrat Allah boga ka'awak sifat kudrat Allah jeung iradatna umum ta'alukna dijamil mungkinati kasakabeh barang mungkin nah itu jadi eta sifat kudrat jeung iradat gaduh karapan saya mau diomongkeun maka kana naon ta'alukna umum kana sakabeh barang mungkin atau jadi tadaikeun ta'aluk kana maujudna kana wajibul wujud tadaikeun kana mustahil wujud tadaikeun kudrat jeung iradat
geus ngayakeun sakabeh barang anu mungkinan. Alam mungkinan, langit saeusina mungkinan, dunya saeusina mungkinan, termasuk kurang anu teu mungkinan. Rek diayakeun jadi kaya, rek diteureutkeun jadi teureut. Hukum ngayakeun jadi teureut jadi segala. Jadi mau menjadi sifat anu wajib aya Allah di dalam sifat jadi rek diayakeun jadi kaya, rek diteureutkeun jadi teureut warangan mungkin. Rek ngayakeun jeung ngeukeun Allah Ta'ala melalui sifat kudrat jeung irodatna. Nugat wahina bidang temu dan dina ayat itu anu katiluna sifat eta sifat pelengkap dat pelengkap ciri. Jadi ngaran sifat amrun jaidun ala dati hiji kalakuan panambah tina eta hiji dat gitu. Doang haji uci ma huwa haji uci saha haji uci teh datun musakhassatun al musama bika haji uci teh hiji dat anu jumengkreng dedeg pangadegna kadeuleu ku urang boga ngaran-ngaranna haji uci teh eta dat. Ari ngaran sifat amrun jaidun ala dati hiji kalakuan anu jadi panambah kana eta dat haji uci teh boga sifat cek urang mah kitu. Salah satuna sifat haji uci wal gina kal gina Allah mere beunghar kana haji uci eta beunghar sifat para sadaya. Sifat anu nempel dina haji uci beunghar ta haji uci eta sifat. Taeta sifat anu tumetep dina haji uci barangna wenang. Hartina haji uci rek dibere beunghar ka Allah wenang, rek dibere masakat ke lalawanan beunghar wenang. Teu wajib teu naon. Allah mere beunghar ka urang henteu. Karna teu saeutik lobana jalma turun subuh mancat magrib poho ka Allah, poho ka ngaji, poho ka dulur kabaraya, paribasa hulu dijieun suku-suku dijieun hulu, tani, dagang, ari ka Allah teu dibere mah eta dunia. Paribasa patani tinggal daki, padagang tinggal hutang. Kitu. Jadi mere beunghar eta wenang pikeun Allah. Aya jalma sakadar doang geusan nyambungkeun ikhtiar Allah wungkul. Dagang nama teu sakumaha lah ngeun dagang ciki doang di imah tara ka mamana kitu. Cicing bae di imah tara breng ka dieu breng ka ditu kecuali keluar aya kabutuhan ngaji jeung sajabina. Tapi karena Allah geus nempelkeun ikhtiar ieu jalma di zaman ajalina suratan tercatat di Lauh Mahfudna bakal dibere beunghar jatuh tenang-tenang bae ge ngaladun ya dagang ciki doang japari basa bro di juru bro dipantau ngalayah di tengah imah setiap tahun berangkat ke Mekah katingali meuli sawah nyieun imah ulah aneh karena eta mah barangna wenang. Sanajan hanya sakadar usahana kalau dibere beunghar eta mere beunghar hukumna wenang kitu para sadaya. Ta eta barang berena Gusti Allah Ta'ala melalui sifat anu wenangna tadi teh anu mumkinat anu wenang barang anu mumkinat eta teh mere nadat Gusti Allah Ta'ala melalui sifat kudrat jeung irodat. Manta umum talukna ka sakabeh mumkinat. Tok kana mumkinat. Santri nu mikir masok nanya kieu naon teu daekeun cenah eta kudrat jeung iradat ta'alluq kana wajibah ta'alluq kana mustahilah moal daekeun. Lain garapanana. Mana wajibatil wujud dat Allah. Mana wajibatil wujud sifat nu aya di Allah. Ari Allah aya samemeh aya. Sifat nu wajib di Allah
aya ti heula teu aya mimitina. Jadi Allah aya, sifatna aya, sedengkeun ari fungsina kudrat eta ijad rek ngayakeun. Ari ngayakeun mah tina barang nu eueuh. Kudrat eta dipungsikeunana geusan ngayakeun jeung ngeuweuhkeun. Ayeuna ieu kudrat fungsina geusan ngayakeun tina barangna nu eueuh. Urang teh eueuh heula pan diayakeun tah ku kudrat Allah jadi aya. Jadi fungsi kudrat eta geusan ngayakeun. Ayeuna dat Allah aya, sifat di Allah aya, rek diayakeun ku sifat kudratna Allah ngayakeun barang anu geus aya, tahsilul hawasil ngaranna sarua jeung nguyahan cai laut eueuh gunana. Nu mantak teu daek hubungan sifat kudrat iradat Allah henteu ta'aluk kana wajibatil wujud kadat Allah jeung sifat. Gitu para sadaya. Nu kadua kana mustahilat. Tilok daekeun eta ta'aluk kana mustahilat. Teu daekeun kana mustahilat. Karena mustahilat mah sesuatu tekad atawa benda anu moal diayakeun ka Allah. Moal diayakeun ka Allah. Hiji benda, hiji tekad anu moal diayakeun ka Allah. Nek diayakeun ku kudrat Allah moal boga garapan naon sababna barang nageh moal diayakeun ku Allah kitu. Nu mantak kudrat jeung iradat mah ta'alluqna li jami'il mumkinati ka sakabeh barang nu mumkinat teu daekeun ta'alluq kana wajibat teu daekeun ta'alluq kana mustahilat. Gitu eta nya. Palau kana sama mujidun lahu wallahu alam bisawab. Berang teuing beak waktu batur.